warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, pamirsa patepang deui sareng sim kuring Fatima Aulia Rahmah dina acara Gadung TV. Nyuguhkeun informasi terupdate sareng terpercaya edisi Rebo Kaping 24 Februari 2020 hiji. Pamirsa, salami 5 menit kapayun, sim kuring bade ngadugikeun informasi di Jawa Barat ngenaan kupat tahu anu kakoncana. Sumangga nyanggakeun salengkapna. Pamirsa, Bandung teh aya pisan ku kulinerna. Sajabi ti ayeub teh deui pada migandrung ku balarea. Hiji di antarana nyaeta kupat tahu gempol. Kupat tahu nu geus aya ti tahun 65-an keneh. Sumangga nyanggakeun bae wartana. Kupat tahu gempol teh kaasup salah sahiji kuliner anu kajojo di kota Bandung. Buktina, nu ngadon ngarasakeun nikmatna ieu kaolahan teh teu weleh mareh wae. Tepi ka kalan-kalan mah konsumenna kudu ngantai heula, nungguan tempat diuk jadi kosong. Nu migandrung eta kupat tahu nu paranahna di Jalan Gempol teh lain wae urang Bandung, tapi oge warga ti luar daerah kaasup di Jakarta, Bogor, jeung daerah sajena. Pajabat jeung artis oge rea anu mikaresep kana ieu kuliner. Nurutkeun katerangan, kupat tahu gempol teh ditaratas ku Hajah Mariah. Ditaratasna lain anyar-anyar, tapi di tahun 1865 keneh. Mangsa daerah Bandung harengheng keneh. Sanajan usaha kungsi ngalaman rerendehan alatna ku kayaan nagara. Ieu kuliner tetep ngadeng jeung mekar tepi ka ayeuna. Samalah kadiekeunna teh beuki sohor jeung pada migandrung bae. Anu ngokolakeunna geus baganti sabaraha kali. Ngan sok sanajan geus ganti juru masak atawa nu ngakolakeunna rasana mah teu milu ganti. Rasana angger cara mimiti dijieun kunu naratasna. Sabab geus kabuktian rasana beda. Punjul tinu sejen. Kupat tahu gempol empuk kupatna, pedo jeung bumbungna. Kurupuk biasana lain kurupuk biasa, tapi kurupuk kemplang anu ipis turangu. Nya alatna eta kupat tahu gempol kakoncana ti bihari tepi ka kiwari. Pamirsa, rupina sakitu warta anu tiasa sim kuring dugikeun. Hatur nuhun kanggo sadayana, wilujeng tepan deui dina waktos salanjutna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.